Sarios di tumaritis anu kiwari nuju hareng-heng ku dedengean pajejet ku dedeleuan. Wireh aya kajantenan anu luar biasa. Teu aya sanesnya eta ditumaritis ka leungitan hancip. Anu leungitan pelebih hilang tanpa karana duka kamana leosna. Wiri-wiri ngaliwatan jalan anu angker. Ia hancip leungit tanpa lebih. Atuh astrajinga sadayana bingung temangih tungtung susah taya sudana. Bingung ke aing kudu kumaha mikiranana deuleu. Si hancip eueuh. Aduh aing euy. Allahu Akbar. Saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun. Sok minang ka Bandungan. Sanajan manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep hanteu reureuh-reureuh. Angin kadar tinu kawasa nu bakal kasorang jeung karanapan. Saperti anu karanapan ku dewek ayeuna deuleu. Heeh, ditumaritis teh eunah teh eulengiteun pamor. Sanajan kasebutna hancip tapi geningan karasana mah geus eueuh. Gara-gara hancip eueuh teh deuleu euy. Tensi kriminalitas naik entok loba nu leungit. Hayam loba nu leungit. Loba leleungitan ayeuna mah. Ka ucing-ucing loba laporan mah. Loba ucing anu leungit cen dipaokan. Nyaan euy jiga enteng. Jiga sepele eta bapa hancip. Jiga tepira padahal geningan luar biasa mangpaatna. Karasana mah ayeuna. Dabongan tadi na meureun urangnya salah keluarga negara tekedul. Nganeukeun wae keamanan, nganeukeun wae hancip, kadang-kadang nutupan panto wae nuwuan hancip. Ayeuna karasana mah deuleu euy. Nu matak mudah-mudahan ya ka pamarentah anu diluhur, cing diprioritaskeun hancip teh nya. Perhatikeun kahirupanana hancip beda. Teu harayang ning jelema teh jadi hancip teh. Jeung deui eueuh jelema cita-cita jadi hancip. Nya. Lumatak prioritaskeun kapentinganana deuleu euy. Watir kadang-kadang sapatu ge eta keneh, baju eta keneh. Mun bisa mah ka pamarentah teh hancip teh digaji ge mah nya. Digaji hancip teh mah jelema teh pada hayang jadi hancip teh. Dari lobana hancip teh nama kolot teh jeung kolot. Aki-aki jadi hancip teh. Hei bangsat budak ora dedeg. Uguh we hancip teh ripu. Tinggaleun jeung tinggaleun teh aya lumpat teh geuningan ngabeberik hancip teh boro-boro kabeurik bangsat teh. Kadang-kadang lamun kacerek oge galungan jeung hancip, kadang-kadang hancip nu babak belur ku bangsat. Bangsatna mah beleger bari seuri ning. Nu matak ke ka pamarentah di luhur prioritaskeun kapentingan hancip. Gede mangpaatna demi katentreman umum di kota teu pake teu pati karasa nya.
di kota mah da unga imah oge pan ai di kota mah. Loba keamanan. Di kota mah imahna ge geus boga satpam. Heeh, heupeul atuh kamana mah. Di kota mah deuleu euy. Teu pati karasa hansip teh nya. Dapaya di pang di kampung-kampung mah da euh. Kapake pisan teh ayeuna hansip teh. Nu matak geuna di kota mereka teh kitu kumaha teu karasa kumaha da unga imah kadang-kadang ngabogaan security. Dia to kota mah geuning imah ge pager ge pajangkung-jangkung. Can ayeuna mah aya CCTV di kota mah nya. Make plang awas anjing galak cenah. Can dina pager teh make setrum. Can dihareup kantor satpam. Nya. Di kota mah di kampung mah pan bungblong teh di kampung mah da nya. Kadang-kadang pantau gitu di karonci di kampung mah. Pager ge ku pager awi di lengkahan marmot ge ning kalengkahan. Ai nu ngajaga hancip aki-aki wungkul ning. Kebayang heuk aki-aki na teh kurang denge. Geus ripuh we ieu. Ngajaga teh kerek jeung kerek ge di pos satpam di pos ronda dari. Senjatana teh moal sasabeureut. Senjata nanti morning padeng dina pangpung sampu saya ayah we umatak dah kudu ayah regenerasi haji petunanya kudu ayah regenerasi lin mas oge umatak kudu ayah nonte perangsang supaya hayang budak ngora teh jadi hancip teh nu mata ka pamarentah di luhur prioritaskeun kepentingan hancip teh nya dipasilitasi tingali kahirupanana jamin kahirupanana da mangpaat teh mah ayeuna karasa deuleu eueuh si hancip teh riweuh deuleu wah lu banu kabangsatan deuleu kamari ge hayam dewek kakareke bro deuleu anakan 18 da beak deuleu euy. Si gareng. Heeh, da si gareng ge meureunan ai nyokot kitu mah sarua wae bangsat. Ai aya hancip mah meureunan bisa kahalangan ku hancip. Kitu deuleu. Oh. Can aya nu bobogohan. Wah. Eueuh hancip teh asa leupasna gedogan. Nu bobogohan teh di mana wae ieu mah. Ai aya hancip mah pan eraeun lin. Aik kitu mah nguriling hancip jalilin masuk kukurilingan anu babogohan teh geuningan heura daerah ieu aya hancip mah. Aya ayeuna mah duh ripuh pisan deui. Tekaop tang ada tekaop gedang asak beak aya mah deui. Kulalai teh mah meureun. Tanda bangsa kene lalai ge kitu mah nya. Da hancip teh salian nebak bangsa teh nebak lalai ongko. Dah lalai ke sarua meureunna sarua jeung jelema kitu hayang gedang. Itu nu matak kade euy. Ka pamarentah yeun di luhur yeuh sim kuring bade lain ieu mah lain naon nya disebut teh lain protes. Lain ngarasula. Ngan kitu we da kepentingan masyarakat teh di antarana ayana hancip teh karasa. Karasana mah ayeuna demi Allah eueuh hancip teh rieur. Nu hajat biasana wae dijaga ku hancip. Nu karunya mah dreum sorangan ya ieu teh euy. Aya hajat teh biasana mah pan jeung hancip dreum teh nya. Kitu teh serasi. Ari ayeuna mah teuing ka mana si hancip aduh ampun aing sono ongkol. Da bejana mah cenah ngaliwat ka ieu nya ka jalan kedokan teh euy. Dina jalan kedokan teh caringin ngarung kuduk di dinya teh. Teuing wiri-wiri ngaliwat ka dinya leungit tanpa lebih hilang tanpa karana. Korai koneng eta mah siana tuh. Beda deui eta mah dongengna, ieu mah dongeng hancip. Ieu mah teuing korai hejo meureun atawa korai abu-abu. Atawa korai ungu.
ayamnya oleh ungunya. Oh, dah orang ge sarua murnya passion juga jelema. Heeh. Dah meureunan orang ge sarua ai pansisi teh baju meureun. Mata kunta genti ge meureun ai orang mah nya, pomo orang mah geuningan tiap tahun teh genti bajuna teh. Aya orang kayas. Aya orang kayas meureunan. Aya orang ganola. Aduh, rupa-rupa teh hirup hidunya ampun aing. Kemana tuhnya si Hansi di tetangan kemana-mana uwuh dulu biasana eta Hansip teh sok aya di Pak Haji Cacuk. Hansip teh ngadon main tabako kayaknya didinya nah ada uwuh jatah lagi uwuh dulu biasa di Pak Uli Sukasari sok main takroto kadinya uwuh Pangalengan ka Bos Agung biasana masuk menta susu kayaknya susu sapi kan Bos Agung teh anu mah bos sapi dulu euy. Oh, Bos Agung teh dulu bos sapi anu mah matak pala wargi upami priyogi sapi makanya ku Bos Agung JS di Pangalengan dulu euy. Luar biasa dulu biasana mah didinya dulu di Bos Dera Asmara sok musib lele. Oh, biasana di Bos Dera didinya sok musib lele dipake upan minta sertifikat ke siapa Bos Dera. Nah marukana meren sertifikat tapi murah meren tanuhan ngasih laporan ke RT nyata RT lagi apa lu dulu ditelepon ngiku dewek anas ditelepon deh poho aing oi si Anci terbuka telepon anak ditelepon poho si Anci tergablek telepon. Ayo nyamung mah nyamung. Ayo nyamung ke bapak dewek lu. Biasanya mah baheula mangnya telepon karena seeng nih. Karena seeng nih baheula mah. Seeng teh nih di nonton di hawu teh gitu tah. Cip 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 cip. Karena seeng teh. Gora balik cip. Karena seeng teh. Nyeng ka itu dah atuh balik-balik euy. Aing bingung curiga si Hansip euy. Lain naon? Euy da tangaranan Hansip nya bahaya deuleu. Bisi anu garoga hala dewek teh kitu tah. Heeh, amit-amit kasampak jadi mayit pan euy. Amit-amit deuleu euy. Bisi anu dendam ka Hansip pangpangna geng motor. Oh, dendam ka Hansip deureun si Hansip dibawa ieu dihipnotis jadi geng motor. Aya bajuna mah anger eta. jadi kebawa tawuran mawa semurai ah. Ripuh aing. Tungtungna mah Hansip teh jadi aman geuneuh jadi keamanan deuleu. Lamun kitu carana mah. Lain ku nineungna urang mah deuleu. Nineungna sanajan kitu daya karena mah luar biasa teteh euy. Can dititah ka unit. lamun di urang mah Agus Deplas gitu dah. Wah si eta mah Hansip eta mah dekanana luar biasa deuleu. Teuing ka mana leuh. Mir Bendra. Barang nujuan impal wacana. Alasan ieu pimertuaanana Hansip Haji Jaa. Rawah riwih nyeta naroskeun ieu Bapak Hansip. Datang niratang ngademan. Datang niratang ademan ewuh manggulingan rana denira alhamdulillah ya alhamdulillah Pak Haji damang Pak Haji. Punten cep ah, Pak Haji ieu rada benu. Tinggal ieu rarai Pak Haji sapertos beusi atah meuleum. Mohon, mohon Pak Haji. Ari Pak Haji bade nganggo Las Vegas asa teu pantes. Las Vegas kumaha Pak Haji teh? Las Vegas prang wijenet. Sanes Las Vegas atuh Pak Haji. Sanes Las Vegas. Mohon.
pamiar tali lo mawer gitu. Pun pergi marah-marah nih. Pak Haji badai ngangonu gitu teh asa isir. Kanggo marah-marah. Oh. Ayah Pak Haji apa di mana upami marah-marah ngangge eta? Ih, Pak Haji matur. Ulang. Sok ngalajo aya ka Pak Haji lamun marah-marah mah ka eta. Oh, sok cep. Oh, mohon. Aduh, kieu cep. Kumaha, kumaha Pak Haji? Asa tenang-tenang gitu asa cicing-cicingnya. Naon deui Mang Haji? Yo, cep. Cek Pak Haji baheula tong dikukut wae. Saha? Si Hansip. Tong dikukut wae kumaha? Da abdi mah ngukut Hansip. Eh. Ya Mang, abdi mah ngukut teh entog, hayam, kelenci, japati, ai abdi ngukut Hansip na urusanana. Hansip mah paling oge eta mah aparat kelurahan, eta mah bawahanna pun bapak pan bupapa teh lurah. Oh, dan cep mah meni raket atuh jeung pasti dipiningan kun cep pan baheula cep Pak Haji ge cep bawa ka pipir tikam kun cep. Saha ditikam teh? Si Hansip teh leungit keun tuman. Eh, pan ayeuna teh nuju leungit ai Pak Haji. Ya, Pak Haji teh ari tempo kieu Pak Haji mah jiga nu teu atoh. Si Hansip ayeuna leungit, biasana mah Pak Haji teh pan geuleuh pisan ka si Hansip tapi ayeuna naon ngamana ka abdi. Eh, yeuh. Cep mah teu bisa ngarasakeun Pak Haji kumaha rungsingna di imah. Sedengkeun Pak Haji teh anu paling dipikanya teh nyaeta anak si bungsu. Si bungsu. Si bungsu dipikanya ku Pak Haji teh. Si bungsu teh kapan pacarna teh? Si Hansip. Si mohon si Nyai. Dalam menti baheula mah saencan pacaran merekun cep ditikam moal kikil. Dangukeun Pak Haji. Pak Haji teh igig-igig santrinya. Ayeuna mah boga gelar haji. Ayeuna abdi kudu nikam eta teh sarua jeung nucuk kaituna teh membunuh dosa Pak Haji teh. Baheula Hansip mimiti datang ka dieu meusi keneh miuni hileud pan. Can make baju Hansip meusi keneh kalah mikung mun dina ieu mah jangkrik mah. Ayeuna geus make saragam. Baheula teh begitu datang teh kuncep teh bawa ka pipir. Tusuk tenggorokan kak. Cep mah aduh ampun. Ah, baju mah ka mana karep ah. Marukana disarwakeun jeung hayam meureun baju teh eta Hansip teh. Ieu ka Pak Haji jadi rungsing kieu Pak Haji geus teu bisa ka mana-mana. Ieu Pak Haji teh ayeuna ge ayeuna teh mun bisa ieu mah. Cep anu leuwih raket ka Pandawa. Cing atun cep, cep teh aya obah saeutik. Yeuh. Kapan di Pandawa teh juragan Gatotkaca? Simon. Sugkeun tulung. Senang dengan Hansip. Bisi si Hansip nyata ku orai. Orai koneng. Oh orai. Orai burung merek orai nepong bisi ku orai. Apa na juragan anterja? Sa? Juragan anterja. Senang mepes kana tanah tengan. Upami ayah ke laut cuma. Tah, juragan Jakarta Wang Panaya. Jakarta Wang. Abimanyu juragan Abimanyu bilih kukulintingan di kota. Kapan teteh? Opat angkatan anggot tuh cek. Angkatan wae naon teteh? Dan angkatan anu wae? Kepolisian, angkatan darat, udah laut, darat, udara. Tuh laut, darat, udara. Selatan mah teu kedah cek. Bilih ngawe selatan cek. Cing atuh. Kapan ieu Pandawa mah kenal lara ora kena pati? Encep ngubek di ditu di Pandawa. Pak Haji hanya kasawarga mani lokal. Mada naon kasawarga ya Pak Haji. Rek di penta pertanggung aja mena otipati. Ku naon si Hansip diturunkan tapi otipati cicing wae. Eta. Tuh, aduh Pak Haji gak gampangkan Pak Haji. Papenak sareng juragan Gatot Kaca nya ge abdi deukeut daya prosedurna Pak Haji jeung menak mah. Ih, aya protokolerna jeung menak mah komo juragan Gatot Kaca panglima. Ayeuna abdi ujug-ujug ka itu we nebihang ditarima dal dari ditu teh meureun loba pagawena. Encep mah kalebetna pawongan. Cumun, sanajan kasebatna pawongan Pak Haji daya abdi teh meureun kudu tetep ai tata krama mah, birokrasi mah kudu dipake. Nya eta ge apa Pak Haji ge apa ya karena birokrasi mah mata Pak Haji mah kalacat-kalacat ka sawarga mani lokal teh. Lesel Pak Haji mah leungit. Pak Haji make kalacat-kalacat juga kena risbang wae Pak Haji mah ka sawarga teh. Nya encep mah kalebet pawongan
Nyata putrana Babeh Semar. Babeh Semar. Babeh Semar itu sempat ngangkat-ngangkat mar penyamar kadat na alam. Leres, leres. Encep teh kudu nama dirinya teh temogen. Taring teh taring. Kacuran ke kaca teh. Penta tulung hayang nyaho. Pentes kuncep. Lain cicing wae. Iya teh Pak Haji amak-amakan teh naon gara-gara na. Pan biasa nama Pak Haji teh geuleuh ka Sancip tetapi nah jadi kieu. Anak Pak Haji si Yayang si bungsu ngarungsing wae tinggalkeun kaca kaca di balai dogan. Parupus kenteng di ajulan. Imah Pak Haji teh karancang lain teh kok hujan teh. Karancang ngadat teh terus. Ngamuk kana teh si Nyai teh. Ngamuk pajar. Gara-gara si Hansip eueuh leungit. Pajar genteh Pak Haji teh eueuh belana paribasa cenah barang siar teh keur anak jeung pamajikan tu pamajikan di nomor 2 kan anak di nomor 1 kan. Tapi mana cenah belana? Ceurik wae ngawiwiu. Pak Haji rek entah tulung kasa. Encep atuh lain dihibur ku Pak Haji jadi kitu teh pan Pak Haji mah tukang ngahibur. Cep. Lain nyanyi pan Haji bukan nyanyi eta lain resepeun tuang putri teh kana nyanyi Pak Haji. Pak Haji geus manggil elek elektrus elektron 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 elektrus organ tunggal organ genepan geuningan cep ongko tunggal tapi genep teh si organ eta mah geuningan ongko organ tunggal tapi make melodi cep melodi make melodi make kendang make seruling seruling kumpul ongko organ tunggal eta Pak Haji mental lagu teh Pak Haji teh anger lagu teh eta lagu naon dalam keheningan malam ku dengdangkan lagu sebagai pelepas rindu di hati. Tah di tayangan korna teh teu kapangih-pangih cep. Nada dasar Pak Haji teh di korehan teh ka dasar taneuh di tayangan teu kapangih cep. Aduh, barukan geus. Teu sugan kapelet kalah ka ngamuk we kitu cep. Oh kitu, isinya ieu di mana ieu na? Sidikan ayah tadi mah gagal yang tina suhunan mah kecang pakai payung bukakan payung yang gagal yang tina suhunan ayah marukana parasit murahnya anggar tita tau gitu siap ya ada payung itu kata Pak Haji mata kayak gitu tah marukan aduh Pak Haji kumah itu cik iya mah Pak Haji marek mentes kan siap iya mah salaku teman Pak Haji jeng cep teh salaku dunungan si Hansip. Dah kan cep si Hansip temen ini, bela pisan itu. Eh, dah asalnya si Abdi wae. Ayah Hansip mah Pak Haji, iya mah Abdi mah peda lain peda payunan Pak Haji. Iya, iya. Si Hansip mah kasasaha ge bela. Ka Pak Haji oge bela Hansip mah. Sanajan Pak Haji ayeuna geuleuh ka si Hansip, tapi ge apal. Tapi si Hansip mah tetep di sumput-sumput, Pak. Eta teh punten ye kalepatan Pak Haji teh. Malahan disebut tegenya ah pimitohan teu beunghar, pimitohan teu bageur. Bohong cep ah. Ulah percaya teuing cep, ulah percaya teuing. Yeun cep dongkeun lah. No. Ieu mah Pak Haji teh nitah ni geus cing teh ja aja anjib. Mohon. Itu domba cing teh acan di paraban euy. Ku sering pamarabankeun. Abi seubeuheun bae teu ganeng diintip ku Pak Haji cep. Naon? Eta domba diwawalan jukut ngawas lain di dahar. Diwawal-wawal domba teh tukang ngaleal cep. Kebutah uger domba teh. Atosan apa? Domba teh ngaleal leuleus. Bener eta mah alus berarti dihuapan domba namung nyatu. Eta teh hiji kajahatan cep. Kajahatan. Jahat kene Pak Haji mah hanji-hanji baheula. Ih, ari encep. Tikeur mikung keneh. Ye. Lamun encep mung, encep nuli centang ku Pak Haji. Oh pisan bela anak cik atuh. Kan, nya abdi ge pan ieu rencana teh bade milarian deui Pak Haji datos ka mana-mana teh aya ieu teh. Nya atuh sih. Bade milarian deui nya upami aya dunungan mah karesan ngaliwat tuju patroli. Ka dieu meureunan juragan Gatot Kaca dan juragan anu mah kitu sok patroli wae. Mudah-mudahan eh tiasa atuh dibantosan. Nya itu bere fotona. Seni tapal-tapal ku jarang gagas jasa nak tatangkalan gitu. Ini ayat tulisan wanted, nawan tak ini? Wanted, lain wanted, lain wanted, wanted. Lah, nu gitu tulisan. Nya juga koboi bahula gitu. Tapi itu sup tapal-tapal ku natangkal gitu. Ku jarang gagas kaca. Tak juragan Abimanyu mah khususnya di kota. Mohon. Itu. Ayah Pak Haji ya, bawa kan juragan antarja. Apa Pak Haji mah kantos? Iya Pak Haji kan di payun cep kantos di poros. Pak Haji tengah di poros. Pak Haji di poros. Pak Haji di poros. Gejelik kena eta nu ka tanuh malongo. Mun
lomang itu wow. Ada malongo. Tak itu nih. Keburu si Pak Haji. Pan itu lu ngana tiap itu ku manten atuh. Oh ku antar ja. Lain ku maha bisa ayah antar jak itu ku maha. Si gana man kacecek cek ku, ku mang. Damang tuh begitu tipe roseng ngekecilik dek. Mohon. Ayah mahkota sih. Aduh. Nah cinta mahkota barang diragap. Mohon. Ngacol kalhur. Jangan terjatuh di tulungan cek. Aduh. Apa mang antar jati mana deh deh? Kulang. Di mana? Di, jangan terjatuh pan tidinya tisapan senes. Tisapan sih cek. Kawit nama. Tidak terjawab lagi siapa si Ikin itu teman. Oh. Apaan jurukan antar jatuh kumang kantor si tulungan tuh cek. Di tulungan kunaon? Apaan ti payun teh jurang antar jate badai muncul siga namanya. Mohon. Ka ti kaluhur. Kaluhu. Mohon. Tidak kur kana pondasi siga namanya. Diperban ku mah untung aya ieu aya nanti palang merah. Palang merah. Aduh palang merah. Palang merah dipengkerkeun yeah. Perban di perban. Yeah, yeah. Mahkutana mah aya kana tun tilasna mah. Semplak teh yeah. Mahkutana. Lir bendra. Barang ngejuenina obrolan ieu Nyi Dedeh anu kocak nengek kulantaran tayana bapa hancip gogorokan kaingkang Rama. Pisan ai kerkayan ke mami bisa nawa nunulungan eueuh. Awa nunulungan mani kabina-bina teuing apa Kang Cep kalau Kang jalan tul kitu geuning sing harulang sing anu keur catur. Anaknya mah kasusah teh. Tulung. Kaki tu baik geningan, iya kolot meni awa pisan belan kanu jadi anak kalau iya anak kerung singket tersusah kita kalau kang adon catur, ni kabina-bina teing, kabina-bina teing, apa cik atau apa teh karitunya lah muntah awa pisan belan kang Cep apa karitu kastina, kajuragan Duryodana tu minta tulung, kajuragan Adipati Karna nanti tulungan. Dan paling nasib nak kajurkan dur sasana anu sok ait-aitan teh geuningan ni kabina-bina teuing awan nu bela Kang Cep nah teh heula kita geula teh ceuceu geula teh ceu ulah ka kita sarupateun geura atuh cing bela atuh ka heuceuh gedeng perdedeh ye atuh teh sini kan ieu teh keur meunang lara. Keur meunang lara si AA nya ta eueuh anu tadina aya dina dekapan eceu aya nama eceu teh meni kieu dekapan pina-pina teh cicek ieu teh mimitina kumaha bisa leungit kitu nyata ari mimitina mah kitu ya si kan keur ngimpi ku cati keur diusapan make nya ngeragrag sagala tina eta tina ranjang teh ragrag ngagedebut ka handap. Nah, hari tete begitu ngagedebut teh, make jeung aya nyanyian segala rupa. Nyanyian kumaha? Kau yang nyalakan, engkau pula yang padamkan. Kitu nyanyian teh segala ku PLN, gitu kan dicetrek-cetrek ke cek. Engkau diurungkan, engkau dibareman. Nah, lagu PLN. Oh, eta, gini ngang. Yeh, eta teh lagu, nanti upami telepat lagu, Maggie Jet. Kau yang nyalakan Cep, engkau juga yang padamkan lain PLN teteh gitu teh. Lain. Engkau di pareuman, engkau dihurungkeun. Lain eta teh Maggie Jet, teteh lagu Maggie Jet kapungkur almarhum. Lain lagu PLN. Nyari teteh. Padahal nyalakan yang pareuman. Geus ragrag teh kitu geuningan jojol korejat. Terus ku Ramas manehna teh kaleos tanpa permios. Gemolan mah teu dibawa teu das buku aya sarung butut nama aya lain naon ieu ieu lain naon eta we airasku gupuy gapaina tulungan atuh tulungan ya neng gaya kece ya upami ajuragan anum Gatot Kaca mudah-mudahan neng bisa atuh dan juragan anum Gatot Kaca mah jadwalna upun teh salama memang ayeuna jadwalna tak itu atuh wartoskeun kitu ieu tekinnya tek nuju kahilangan kakasih omat kitu upami pamitia sama sareng juragan Bima kitu eta na milarianana supados juragan Bima ajurkan Bima Matman ageung katingal bilih sulumpat bilih. Aduh. Atuh kerahkeun para intel ti Amarta kerahkeun.
telik pangin raja lah tegini kitu sok aya geuning telik pangin raja na nih. Tapi juragan Arjuna bari di Piwarang. Ulah juragan Arjuna mah aye acama rasku sengitna ngahiliwir. Panawas terus diwakili oleh juragan Abimanyu. Wios eta mah teu upami Dracula Sadewa mah ngaka ditukeun. Dracula, Dracula. Dracula. Mun eta Dracula Sadewa Dracula. Da eta. Eta mah sok wiosna atuh cenah kerahkeun sadayana daripada eteh ayeuna minta tulung ka ditu ka astina. Ih, pir aku teu izin. Lain mun segala apa, moal ka Wirata kitu minta tulungna. Ka jura ka juragan biasa pir aku. Lain. Ka saha? Ka juragan seta. Ah, entong eta mah entong eceuk ge kantos basa batukna teh ni babarasatan. Keung geuning nyarios teh teu kaup deh berasat aya sugan teh belit dipoto hana seceu action. Hana seceu action aya sugan teh belit dipoto. Eta teh guludug meunang. Ah, ulah karita eta aja narantaka teh ceu. Oh, nu kitu nyata ulah wios eceu mah mending kana ka ditu we ka ka itu ka juragan Batara. Batara Kresna. Oh atuh da eta mah dinya pan gemar lopian teh ya ceu. Nya mah tu pangningalikeun ke dina enteung sugan aya meureunan ka mana-mana sia mere katingali ka dinya ngan ulah sencakina mah ulah encep. Naha? Tarik teuing lompatna. Sakara ka udah geuningan gaduh ajian teh kijang kancana teh geuning cep. Oh. Si ente teh sok babalecetan wae babalecetan gugu jalan enggak jalan ulah eta mah ulah. Paji. Cep. Ya capek mun telat ngejawab teh kumaha teh. Lain Pak Haji mun soak cep. Hah? Mugi jeung nyambit-nyambit juragan Batara Kresna sagala. Naha? Pak Haji sih di pentang ku cakra ujak sana cep. Nah emang Pak Haji naon gitu sina. Bisi mulai kacet di pulang ka asa Pak Haji. Bahaya cep ya. Bahaya sih. Terus dipilarian ke mana wae ku ce. Pacate geus ngaler ngidul ngetan ngulon luhur hanap nyidu saeutik teu tepangih-pangih. Ah, pergi aja ke di situ di kebon jagung. Menikah kabala pinuku hileud biasana melening minang di sapuan nanya teh paranti aja dirinya ngumbar janji. Jeung Sancip. Nya. Ih meni eueuh aya na mah tingalikeun ka awut-awutan. Nu kateng diparake saha da meni udud bungkul. Saungna teh loba udud. Aduh, alah. Siga nama marurang kali didinya arudun maka jangan ya udun nanti ayah lipen setipan segala. Ini kabina-bina timah kita baru dak BG kanun kadarinya. ABG lain BG. Ya. Ecete jadi meni asa limung ecete limung tepuguhan udiraga. Lain je biasana lah mengkeris dikitu teh ce cok nyanyi gitu tadi. Dia panghibur kan teh ku Pak Haji. Cep. Pak Haji mumpur orang ngahibur cep ningali si nyai yang kerebongki awak nengaletikan pirge ditinggalkan kereksa minggu tingali rot timangan ete begang kiwatir apa mawa pisan belana serikna tusapan wengi abdi di jejurung mulang ngerenya apa sana sabrare sarare sem kereksa aturan aduh apa iyeng alah ulah abang-abang ken. Cep. Mau coba. Ya gitu cek Pak Haji ke. Ya kena antep untuk wakil diomongkan antep ya lah tuh. Nus cerik terus nyanyi itu cep. Oh gitu. Panturun nanti Pak Haji biduan. Iya itu gitu. Kan itu dina sirik nawa ya cep sama. Ulah abang-abang ken. Sok asa teh pugu-pugu si gano. Luasa. Nadu akang aja. Pungkur geringan janji leung sarikana we pat tepang cenah mah nyala wedor geuning buktosna ayeuna abdi bet ditingakeun aduh halah hieung cep lan kitu pang mawakeun ka rumah sakit cep aduh rumah sakit rumah sakit rumah sakit pergi gering anu fisik ieu mah kitu gering pikir oh rumah sakit jiwa da eta cep nada sia jeung mata gelo ceuk mah jarang teu gelo ceuk siapa haji tu geningan kalakan yang kana teh nu lain-lain kalakan yang kana nu lain-lain apa nu lain lain aduh kembang-kembang Tanjung apa kembang Tanjung sisi ngawir hatu kemana kang ajang siapa mampu.
kamar itu jadi kan abis teker kering pikir kalau kadita rarangap. Sanu nangap. Ojo nu nyanyi teh bubuku. Ah geningan ka oce teh mun jeung merepa manyer sakala ojo teker kering geus ojo tadi panyer. Ah kepinan-pinan teh ingsing tulungan atuh tulungan ku mangkang cep. Cari jalan keluarnya bagaimana aku harus mendekapi dengan si dia lagi. Ih meni eta karasa kene ku ngopepangna. Ngopepang. Eta isin payuneun lama tong kitu da can kawin. Eten maya tuh da apanya teu nanaon da eta mah meureunan asal salaku pamuda jeung pamudi mah memang kudu kitu. Ya ai can muhrim mah teu meunang atuh ce. Can muhrimna mah. Ah meni kukuna teh aya nama minang dikeureutan. Minang diteuteuk kukuna teh. Tara aya kukuan aya nama. Ai kamari mah. Saan tara kukuan teh? Si AA. Ya, ece maksudnya tara kukuan teh hancip mah nya hancip kukuna naon teh rangoas. Da lain heula atuh. Nyata kitu. Ai baheula makan keur mimiti panggih jeung teteh teh meni. Kukuna teh paranjang meni siga tukang rebab. Ih, meni di nomor pelabat cingir teh meni jeung kajengelik sagala. Ayeuna mah henteu lening minang diteuk-teuk. Eta we ku guru manggar amangna. Ni puri ding deui. Ayeuna mah kewe atuh ceuh. Bayangan deui ceuh centang-centang ini. Ayeuna mah kece ye. Urang milarian sambil urang ikhtiar. Urang tarekahan ngeureuyeuh nikeureuh sanajan bari jeung pateuh. Gunung bakal aya sanapeun memuncangan bari sisuganan aya juragan anom Gatot Kaca. Nya atuh laporkeun atuh oker naon atuh urang teu boga aparat meni panglima di dinya teh geuningan meni piraku ditugaskeun kitu-kitu wae mah teu bisa eta ngangot eta teh geuning posterna atuh mah ece geus meunang eta geus meunang naon teh geus meunang ngabreuk loba fotona teh tapi teu ngabreuk tiga baheula ngabreuk nya diabreuk ku ece teh fotona teh nu hiji dua ka tilu nu hiji tilu ka opat atuh leutik teuing atuh da lain ka KTP nya pergi keterangan kitu teh. Ah, ini kebina-bina teuing tulungan. Saya mangga. Mangga, Cek. Cek. Kumaha, Pak Baji? Ya kumaha atuh, kumaha, Cek? Nyi. Apa? Ah, atuh apa ngilu atuh saapa teh leuwih barang siar. Sok buka kana cupu na apa? Abdi hapus kana cupu nu aya di apa? Asa teu boga cupu, Cek. Teu kitu, Cek. Buru abdi teh meni beureum ka deuleu bentak karasa ih nyangi gigireun meni asa gigireun di luhur asa huru asa luhureun nya atuh di luhur mah asa luhureun ada sok tetaekan kana tangga kalapa teh di luhur mineungna teh kitu nya hayu atuh urang milarian ana urang mitembeyan atuh urang pilarian nya sok urang babarengan sok atuh kerahkeun rek mencar atuh babarengan meningkana mencar cek euy bi deh da ceu bejana mah cenah ngaliwat ka dinya keur ngaliwat kana tangka caringin anu ngarung kuduk dinya deukeut astana jug eueuh ah mun kitu mah aing rek mawa simso ku aing dituar eta tangka caringin teh dituar caringin teh ka bina-bina teuing panginjeumkeun simso alamat ni simso samse teman samse samse anu paring ngaran ka anjing karep itu kumaha aya bahan gelutung euceu aing yeuh. Lieur tungtungna mah salah-salahkeun wae. Paragi ngaragaji nu ngaheang teh geuningan. Naon? Anu kumaha? Simse, alah manis simse, neng manis simse, simse sekali. Ngaheang ningan ngaheang. Ngaheang. Eh, nya atuh kitu mah hayo ceu urang-urang pada-pada milarian atuh. Hayo sok atuh rek eta mah eta naon teh papencar ceu Martin. Mending bareng ceu abdi mah ceu. Moal ceu merek cicing ngaduk-duk dina caringin can kapangi mah dek kaben we eta caringin can dada sok aing di simso eta caringin tuman bisi nya kadinya. Nya tapi bejana ya mecek batur cek nempo pernah cina si hancip teh kadinya. Jug eueuh. Ah, tah eta ceu curiga abdi ge ceu. Pan aya kejadian geuningan kamari geuningan rame geuning ceu dina TikTok. Aya cenah aya jelema dibawa ku orek koneng. Buah-buah meureun sancip ge meureun. Heeh, matak geus segere kitu. Ku Simso mah eyang ge sieuneun, karuhun ge sieuneun, mah jambrong ge pira ku teu mabur ku Simso mah eta ku ngaheangna meureun kana cepil. Leuwih-leuwih ti engang teteng marukan keuteh ku ngaheangna. Kumaha disadana teh ceu? Simse alamane. Eta mah lagu. Aya lagu eta mah nya. Ieu mah ngaheangna Simse teh kumaha? Ah.
Kemarin ngomong atuh. Kitu murkan kan sok buru atuh lain kalari tu wae. Nya saya mah dak eceuk atuh ngomong wae. Ih, kapan nya keur gering anu gering mah kieu. Geura sok cakap tarang eceuk haneut. Haneut eceuk teh reeng. Reeng eceuk teh sirkan. Ingat wae. Saya tuh mah atuh kitu mah yuk atuh Paji. Siapa Paji? Cep. Mah sesekele Paji bisa aya naon? Bisi bener ieu teh dibawa ku demit. Lain naon urang teh? Paji ketinggalan gonewah, Cep. Tinggalan di mana? Di tukang kopi, Pak Haji teh. Ngopi ngadon ngopi, Chef. Udah kudu kana loket teu aya, dipake etan, pake ieu teh. Digadikeun di sini, Mas. Aduh, marukankeun teh. Tapi, Chef. Chef, lain-lain. Aduh, kunaon atuhnya? Ieu senjatana teu gaduh ieu, Pak Haji. Nyalah kunaon Pak Haji ke di jalan mah urang mah naon we. Nu penting mah bisa dipake senjata, bisa bener-bener si anjing bawa kudu demit. Eta atuh. Loba de demit teh meureunnya. Namo calurit atuh penusuan ayah. Nah, naon lah tuh, siapa tuh Paja? Bisa ayah orang. Paja yuk. Ya, syahita. Hayu, hayu. Hayu, hayu, hayu. Tuh bisa, lamun diganti ku batur gitu ke boko. Ah, lain naon. Nineng. Nineng ku ngotek takna. No tiktak marukan teh lamun Kang Cep geus nyobaan geura lamun Kang Cep ayeuna nanti dikobok geura sok kumaha Kang Cep. Marukan teh kitu nineng sok Kang Cep didoakeun ku abdi. Ya atuh aja ge milu atuh. Apan abdi marek di dina tangka caringin. Heeh milu urang ka dinya sugan aya di dinya. Panginyeumkeun simso atuh ka Pak RT. Teu meunang nu warta eta ya aturanana ye euceuk. Jeung SK-SK-na SK panuaran caringin eta mah teu telenges kitu geuh hansip oge diteureuy kitu ku si caringin eta mah. Bejakeun, bejakeun adukeun ka dinya adukeun. Bisi bener kudu demit di dinya urang teang. Hayu atuh mawa menyun kan itu. Menyan, menyun. Anu beureum ulah nu bodas, anu bodas mah. Anu bodas menyan. Anu bodas mah menyan. Anu beureum menyun. Hayu koneng. Menyen eta teh. Ah, kal ka gurau wae yang geuleuh-geuleuh teteh mah ka tukang gurau meni heureuy wae. Teu di mana teu di mani ih meni asa asa jadi sinen calung eta teh ni. Gurau, bergurau, bergurau. Tong make berat tuh daya mah daweuh nu lalajo gurau kerduaan mah tuh. Oh, kerduaan gurau. Hayu atuh pang tulunganeun. Hayu ka mana? Ih, kapaneangan si Hansip si teh ceuleuh dicentang ku aing piraku teh teh. Kita tadi aing ceutir ke kalah kaki tuh rek naikkeun ka mana. Jiga bapana mah ya sekali dicentang mah ya. Saya tuh mah ngamangan ieu teh. Atuh. Moal mani heula ceuk? Ma, moal mani heula? Lamun euceuh mani teh di dinya mah geuningan sok nyumput dina hanapeun tangka acau. Ah, noh euceuh saha? Sok ditoing euceuh mah lamun teh. Toong. Nya teh. Ah ditoong mah meureunan kudu di jero imah daya mah pugu di kebon ditoing teh teh. Ai di kebon toing. Toing. Heeh, lamun di sawah. Taang atuh. Anak itu kan anger wae ngabalodor wae seteh kudu di meni kitu meni amit-amit. Iya buru-buru atuh. Ayo ayo. Ah, tulungan tulungan tulungan. Kebata lumampah na. Ya astra jinga. Haji Jaa sareng Cedeh anu milarian Hansip aja anu cenah mah leungit dikeureuyan ku dedemit anu aya ditangkal caringin anu ngarungkudu di wewengkon kedokan kayanana. Dan dihandelum hiem cak urang tunda dihancuang siang geus alat nalaen paranti nyokot tinggalkeun ke bakal kasamber deui. Dengeunah aing ku bangsa manusia dipitnah wae aing.
Dipita heeh urang teh ayeuna disiksa heeh. Tah nu matak ayeuna urang sakalian deh anu ngaran jelema anu ngaliwat ka dieu urang ganggu sakalian. Hejo-hejo na masih ka baju Hansip. Dihakan sigana masih Hansip teh yeuh. Cep. Cep. Namang. Kenangan seuh pisan cep. Thank you.